Kamajuan zaman, seueur jalma papaseaan, seueur harta jadi kasombongan, seueur nu leutik hate delitan. Teu nu malarat teu nu kaya, geus teu alakur jeung tatangga, jeung dulur geus pakia-kia, sabab hirup ningali pakaya. Hirup ieu zaman kiwari, kana bener geus teu paduli, nu penting senang keur diri, geus teu nguping papatah ustad jeung kiai. Majarkeun teh cenah geus zamanna, nurutkeun we kamajuanana, geus teu sadar kana dirina, teu paduli salah jeung benerna. Majarkeun teh cenah kumaha aing, uruskeun we diri si laing, rek kitu erek kieu ge teu paduli teuing, tong nguruskeun hirup diri aing. Akhlakna geus raruksak, teu kolot teu budak, geus teu nyaah meureun kanu awak.